Aing buka seruling sakti ieu. Tambah kesel aing bermain suling ya. Aing baheula kan pemain kecrek. Anjing teu nyambung ya. Anjing teuing. Ngos-ngosan ibarat kata mah teu kaduga. Kudu mawa kompresor, hidrolik ibarat kata mah ieu. Suling. Nah, jakal aing niupna teu kaduga. Manya aing unggal niup kudu make kompresor mah. Heueuh cekak. Hey. Hey, nasi atas di mana, Kak? Aja kurilingan we. Keur liur. Liur we jeung liur sia mah. Kurilingan kos nu burung. Anjing. Ngaranna ge jalma, paman. Lamun teu lieur mah lain jalma. Heeh, mengakui da teu saindengna lieur atuh. Nya pamareng-mareng we unggal ka dieu ke bagian keur lieur. Ya mah unggal ka aing teh jeung lieur wae. Lieur pada naon atuh? Biasa. Duit. Nya, entek ngamodal kurang. Dipake sapopoena tere beakna. Jadi lieur. Duit mah boga. Boga ngan mau dipake modal hese ripuh. Kurang duitna. Kurang. Aing boga solusi. Pupeut euy. Maaf, aing barusan habis makan sama petai. Oh, urang ge peuteuy. Aing didinya ge bau peuteuy. Sarua pan sadar peuteuy. Tadi aing ngomong serius ya. Ngesok. Maneh kan ayeuna keur ripuh dina bidang usaha. Nya. Boga modal saeutik teu mahi ka ditu ka dieu ibarat kata mah nya. Nya, teu mahi. Aing boga solusina. Naon? Iya. Nya aing keur pusing titah nyuling. Lain titah nyuling. Bener. Iya suling bukan sembarang suling. Maksudnya? Suling sakti. Hujan. Hujan. Maaf dong. Suling sakti. Saktina kumaha? Saktina kumaha? Heeh. Lamun ieu ditiup, Nya. Jalma nu papanggih jeung urang pasti mere duit. Bener. Uang buktikeun. Nya kudu bukti atuh. Tuh anu lewat. Uang buktikeun ku aing nya. Oh, lamun terbukti dibeli. Atuh heuh. Cing heula uang dagoan. Dipake usaha ku urang. Panas mana asal Timur Tengah itu ih. Lagi nembe gosong kieu. Aya om-om dua itu perut buncit. Mau tes. Heeh. Hai. Om. Inces. Mau kemana sih? Jalan-jalan. Iya. Tes. Tes apa sih om? Ih, aku masih perawan. Hei, tes perawan emang nanya rek. Emang gitunya, salah lihat. Dengekeun heula, urang nyuling ya. Gimana rada aneh? Om. Jalan lah om, lanjut. Nuhun ya. Dadah. Love you. I love you. Ya. Ya, ayo. Atuh apa eh? Lain suling sembarangan iya maka. Ya, euy. Atuh. Ah, si paman ieu di mana ieu mana suling kieu ieu? Aing jauh di Gunung Kawi. Tapi ieu mah aman, moal ngorbankeun jalma nya. Aman ieu mah tinggal niup hungkul. Jalma ka maneh jadi kararunyaeun, marere duit. Heeh. Atuh. Aman, aman bener. Aman ieu mah teu kudu ngorbankeun nanaon. Dan yang ngomong-ngomong, dia dijual sabaraha ieu paman? Ya, aya sabarana mah nu kieu mah da lain jual-jual, ieu mah ngagantian mahar, kemarin ibarat kata mah ieu mah. Nya sabaraha? Ah, atuh syarat we ieu mah 1 juta we tah lah. Hah? 1 juta. Atuh ulah mahal teuing paman. Eh, maneh tisa urang 20 ieu, tisa 100 urang we sabaraha? Inya nyanana mah tadi geus Atuh. kabuktian ayeuna satiupan menang 20.000. Atuh. Ayeuna lamun 10 tiupan we 200. Atuh. Usaha naon? Unggal poe eta. Bener bener kan ulah mahal teuing. 100 siap buka duit na? Aya sesana urang. Mana? 800. Eueuh geus eueuh deui pisan paman. Duit Pisan? Ya. Eueuh bener eta ngan sesana sakitu-kitu na matak cek urangnya dipake modal moal mahi. Kagoknya. Heeh, dipake Tanggungnya. kehidupan sapopoe nawat dis. Heeh. Geus bae lah. Udah KCS aing. Di hutan aing. Mana HP duitnya? Saya eta. Oh, bermain. Anjing. Keburu beak. Atuh, Tah kitu bae. teh jaradi cuk aing kenal. Aya nu kieu teh kalau kabeuki ah ripuh. Eh, anjir, heueuh nya. Eh, Geus nya, nuhun nya. ya harta banda urang hiji-hijina ieu paman terus beak. Tinggal gunakeun wae eta. Nyalah yakin orang bio eta langsung 20.000. Komo lamun ayeuna sababaraha tiupan tit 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 ah. Langsung dicek ayeuna. Erek. Anjung. Anjing geus bawa pisang. Atuh heuh. Paman nuhun nya. Heeh, sami-sami. Paman sing menang deui engke mah ulah suling. Tenang, tenang. Heeh. Ya. Heeh, siap. Nuhun. Sami-sami. Lumayan menang duit. Anjir, the best. Hei, teuing. Ieu cuaca kaman terang kieu. Da aing nu garawe teh tuluy beresan jaramina atuh. Eh, kamarantong. Kalab habis kieu ti koro. Eh. Mending nah eta heula ti niis heula niis. Tuh. Pas keseket kieu ti koro euy. Eh. Lain encep nama keur panas kieu teh. Jol tukang es cendol eh mah teu ngeunah. Suruput ka dieu teh. Eh, ampun. Benar kitu ya teh. Kita di kabuktian asli eta mah euy hareupeun beungeut pisan. Lamun teu kabuktian tadi mah. Nah, yang teh aing meuli ieu. Mending make ieu. Pake main si eta. Aya jalma. Tes ku aing. Eh, panas. Pun, teuing. Eh. Aji, halus euy. Eh, halus. Hantu halus. Anjir, eh. Duh, eh. Mana tuhnya duit teh eh? Bener gini. Ya. Nah, duit. Ah, lumayan, ayo keur meser eta nya. Asli ieu. Eh, halus eh. Eh. Halus. Halus, Mang. Ini bener. Halus eta. Eh. Mun aya soraan. Ayo, Mang, buru deui, Mang. Lumayan euy. Haha, aing saya mangsa deui hiji deui. Sip. Oi. We teh aing hoyong kieu teh beunta atuh. Dinas hanteu. Lu tas di desa, bu gua balik di desa. Anjing. Naon kieu euy. Hei, teuing. Anjing, ngeunah. Eh. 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 Kita lihat ya mah. Ngeunah. Eh. Nahan kieu. Lagi lagi lagi. Anjing, terhibur ieu mah baru kata mah. Hei. Ngeunaheun kieu euy. Aduh, aing peureum ge. Iya, si paman kakaraeun ka aing mere keuntungan. Tiup deui bener-bener atuh, ieu Mang mah. euy. Eh. Anjis. Ngeunaheun kieu. Ah, aing terhibur kieu. Aduh. Hei, teuing tengah poe kieu. Lamun ibarat kata menyeruput kopi hideung, pasti ngeunah ieu. Paman. Hah? Ieu udah tuh hurung-hurung urang mah sulingna. Tuh hurung. Oh, tapi menang duit ya. Eh. Dua mangsa. Marare duit. Mere. Nya, cek aing teu bohong aing nya. Heeh, komo lamun ieu disada. Nan ieu teu disada, geus sabaraha kali yo Atuh tuh. sing bisa disada gerak. Atuh salah siapa yang lain nu ieu. Nu ieu ieu. Oh. Nanti di mah disada atuh ngacaprak. Yo. Salah liang wae menang duit. Salah liang menang duit. Menang. Angot lamun terminal pusatnya bener ya. Heeh. Yes. Dua mangsa lesang. Marere. Mere oh, daripada ayeuna kudu ngarit ningu domba nu batur. Tinimbang dua anu geus marere angot Mere. maneh lamun sapertina kanu loba jelema nu Nah. ramai gitu. Ka pasar-pasar gitu nya. Bager ieu lamun misalkan kelobaan. Atuh marerek kabeh sia ngacaprak. Bener eta. Atuh bener wae. Ih, iya mah bener-bener pibisniseun paman. Kakaraeun aing menang nu kieu mah. Tadi naik cuma sabaraha eta? Tadi teh 2 jam mah kan 20 20 dah untuk disakalikeun tadi mah beda-beda tempatna. Mareh 20 20. Heeh, menang 40.000. Nempo. Tah. Tah geus bae mah jeung aing we tuh jeung ngopi nya. Ih, pan urang eueuh deui. Atuh maneh mah tinggal ka pasar. Di pasar jalma nonton puluhan urang ratusan. Heueuh nya. Tinggal tiup ku sia mah. Mareh duit 20 ribuan. Dengekeun heula ya. Sing disada minimal sok disada. Heuh, cing, ajarkeun heula. Lamun disada mah aya nu kongsi mere duit 1 juta sih. Wah, asli. Bener. Bener aing. Cir. Iya. Coba anjung ke pasar. Tapi dah saya bisa ku sorangan ya. Bau bos kan. Tapi lah teu nanaon tadi sadaya tadi menang duit. Menang duit ya. Penting mah tinu loba jalma nya. Heueuh wae. Geus eta mah kopejang si paman. Bae. Heeh, bae. Ikhlas. Ridho pisan lillahi taala Anjung ke pasar wae kecuan. Bener-bener ya paman. Makasih. Anda disayang Tuhan. Ya, jelas dong aing orang baik kan. Anjir teh. Si Jiwang. Jalan si siput. Eh, cuy. Tenang menang gaji. Si paman di bulan mana nya euy? Hah? Di tempat biasa gitu. Tempat biasa yuk. Bagian lumayan nya. Lila lila lila. Oh, menang bagian Bang Menta. Sukses yuk euy disada. Mangsa euy. Tes lagi. Nanaonan. Oh, kabegug suling ge. Segera. Nanaonan. Ai sia. Nanaonan. Ini mah teu reaksi euy. Ek ngamen ek naon. Itu tuh aya soraan sia teh. Eh, ganggu wae. Eh, sia. Ini mah. Oke. Ya, sia. Sia, ah, ganggu aing. Ah. Ah, pusing deh aing. Datang gitu patuh. Nya. Ini gagal ieu mah euy. Suling mah. Cing. Sugan jalma eta bogaan ilmu. Aing kudu beja heula ieu mah ka si paman. Teu sukses nu ayeuna mah. Mana duit aing geus dibikeun deui. Anjing. Yang kalah. Eh, si paman aya. Eh, bangun dong. Bangunin dong. Bangunin. Aduh. Sebagai sutradara kawat ya. Enggak sih, Oh, enggak. Itu kudu. Oh. Sabrak. Eh, iya. Misi berhasil tak? Berhasil. Aduh, Ya, kene deui eta. Kenapa heula? Deui. Gila kan di mana-mana kene tadi kemarin. Banyak. Anjir. Terus sampai sakan eta. Anjir, dia kan aing. Ini orang heula mah. Wah. Oh, geus uruskeun wae ya. Udah. Ya, dengekeun. Heeh. Tadi ladang penjualan seruling sakti. Heeh. Wih, sabaraha? Bayu udah 800. 800. Ya, kan aing ngajiwana berkeadilan sosial. Ah, begitu atuh. Fenomena alam yang sangat hidrolik. Anjing, the best. Sok sok HP HP. Yuris. Yuris satu tah. Uh, aing tadi kenal tuh. Kadinya kenal kan kenal lah. Kan urang lainnya. Oh, iya. Kata. Cing. Itu mah jiga jalma nu tadi-tadi keneh. Ah, si goblok. Sok sok tah. Tah, ieu 800 nya. Ame adil. Tah, ku aing eta 400. Nah, 400. Kumaha? Emang 50-50 cungur. Aing 400, didinya tiluan 400 ku tiluan. 400 ku tiluan, adinya 400 sorangan. Padahal sutradara, Kak. Eh, teuing. Adil teu? Nyaho mah. Ya, ya, depan rumahnya. Paman. Eh. Itu naon itu, Bang? Sekongkol. Eh, itu naon itu? Palingan aing nanti disiksa jalma. Halo, Ses. Anjing, aing kadeo ieu mah. Buru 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 buru. Balikan duit aing. Balikan duit aing.